ulama yang ada di desa Pamoyangan khususnya yang hadir di malam ini selalu ada dalam kesehatan dan keberkahan, dikabul segala rupa hajatnya, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati aparatur pemerintahan dari atasan sampai bawahan, dari bawahan sampai atasan yang ada di desa Pamoyangan, nu hadir mudah-mudahan salamina ku Allah dibimbing, bimbing masyarakat kalawan jadi pemimpin anu adil, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati para jamaah, jujur simkuring merasa sangat grogi sabab dipayunan ku para guru-guru sadayana. Lamun abdi dibandingkeun jeung para hadirin sadayana tidak ada apa-apa. Saya ini laksana sebutir debu yang hihiberan gayana naonan, masya Allah. Punten simkuring calik dipayung sanes bade mamatahan, tapi ieu mah etang-etang silaturahmi ka dieu ku pangresapun guru di pasihan waktu. Kalawan simkuring ngiring bunga diayakeun acara nuzulul Quran sekaligus santunan anak yatim. Ini acara yang begitu luar biasa, diawali dengan santunan anak yatim. Kenapa kita disuruh oleh Allah untuk menyantuni anak yatim? Di dalam ayatnya Allah mengatakan wa antul yatama, kasihlah, berilah, pikanya ahlah, sing dedeulah ka anak yatim. Bila amar wajib hukumnya, bahkan yatim mah pantaya mustahil zakat. Terlebat karena mustahil zakat. Kenapa? Sabab lamun mustahil zakat mah yatim perlu diberi setahun sekali. Jadi yatim tiap detikna, tiap jamna mesti wajib ke orang anu mampu untuk menyantuni anak yatim. Bahkan kata Nabi, ana wa kafalul yatim hakada, aku dan orang yang selalu menyantuni anak yatim dede asih memet ka budak yatim nanti di surga hakada, dekat saprotoskeun jari tengah jeung jari telunjuk. Hanya beda derajat tapi dekatnya seperti ini, masya Allah. Bahkan saya ingat satu kisah ketika baginda Nabi anjeunna bade khutbah dina Idul Fitri, anjeunna berjalan rurusuhan. Kenapa? Soalnya Nabi tos rada kasiangan bade khutbah Idul Fitri. Ketika tos caket masjid ya asalkan hari lebaran geuningan lamun erek Idul Fitri budak leutik teh gararingin di zaman Nabi ge dulu gitu. Ketika Nabi rek khutbah, Nabi rurusuhan rada gagancangan ku sabab tos diantosan ku jamaah, ku para sahabat, tiba-tiba langkah Nabi terhenti. Kenapa? Karena ningali murang kali anu keur bermain. Pan lincah budak leutik karena sakurang lelas lamun keur lebaran teh pan urang keur leutik. Ayeuna sarua generasi urang budak leutik lain salat budak leutik mah tah senal urang mah merek beuna gini harpil nyeker men nyoera halus-halus senal. Sabab orang tua akan meneteskan air mata ketika anakna teu make senal baru, anakna teu make gabis baru, anakna teu make kopiah baru. Biarkan seorang bapak aku copang camping bagaikan gelandangan, tapi yang penting anakku, istriku dari ning kitu leres. Mata udah geletik teh panjang menikah barungan rambutna luwis, gamisna luwis, benokna luwis di zaman Nabi gitu. Sehingga Nabi tersenyum bingah manah Nabi ningali budak leutik lulumpatan pa alus-alus baju, pa alus-alus gamis, senyum baginda. Tapi ketika baginda berjalan anjeunna kaget terhenti deui pas kaleret bujur socakna aya hiji budak batur mah lulumpatan, budak nu sejen mah bubungahan, bajukna luis, duitna merkis. Aya budak anu keur ceuri di hanapeun tangkal korma misah jeung budak anu sejen cicing eta budak
bari ngecelakeun cai socakna eta budak ningali babaturanana seserian nempo-nempo baju anu alus buukna luis tapi eta budak berlinang air mata bajuna compang camping rambutna jigah can mani saminggu senalna sisirangan kelawan acukna geus ditamalan sehingga walaupun khutbah penting Kangjeng Nabi diantosan ku jamaah teras rarai Kangjeng Nabi menghadap ka eta murang kali terus Kangjeng Nabi heula anak khutbah beliau nyamperkeun eta murang kali bari Kangjeng Nabi cai socakna ngecela pasti samperkeun ku Kangjeng Nabi eta murang kali teh demandang ka Kangjeng Nabi pandangan anu kosong teh pandangan anu penuh kesusahan anu bimbang gelisah resah tiada tara eta budak teh Kangjeng Nabi bekinya ketan Masya Allah ningali waruga kena hau buukna acak-acakan bajuna ditamalan senalna hau beak karepok murid banget hidung dan murid banget pokoknya sehingga Kangjeng Nabi disamperkeun eta murang kali hei kasep kunaon anjeun teh teu ngiring lulumpatan eta rambut acak-acakan nah anjeun teh teu digentos nah anjeun teh eta senal teu dikawatireun sisirangan nu sabelah badak nu sabelah leutik bahkan geus pinuku hapur senalna ge lamun ayeuna mah Masya Allah eta budak teu nemalan ka baginda jari kamana bapak anjeun bapak kuring teh maot di mana? Muhammad dibawa perang sehingga abdi teh teu gaduh bapak batur mah bisa minta bajuna ka bapak batur mah bisa minta seralna ka bapak batur mah bisa minta duitna ka bapak abdi mah bapak abdi maot dibawa perang ku Muhammad apa demek kita teh baginda nu penting mah budak teh cicip jeung nyawa kana nami jenengan Muhammad teh naha sabab ngadenge ketika nanyakeun mana bapak abdi ketika bapak batur mah moal baju ketika muru-muru ka bapak napa cek inungna cek dulurna bapak anjeun mah mau dibawa perang ku Muhammad maka Kangjeng Nabi ceurik terus Kangjeng Nabi nyabak pipikna diangkat pipikna jang asa mulai detik jeung menit ayeuna anjeun gaduh bapak tah kuring bapak anjeun teh tong ceurik tong sedih hayu jeung Kangjeng Nabi anjeun ngiring ka kaula Kangjeng Nabi liren heula rek khutbah dicana eta urang kali ka bumina disanakeun ka Siti Aisyah saur Kangjeng Nabi ya Aisyah ganti baju ieu budak ku gamis anu sae minyakeun rambutna ku minyak anu pangseutna sing perekisan pesakna ku altos anu loba dicana ku Siti Aisyah diibakan tos beres diibakan dicana deui ku baginda bari anjeunna angkat khutbah teras sing amang jeung murang kali itulah hebatnya baginda Nabi Muhammad SAW saking deudeu jeung nyaah ka murang kali yatim mungkin 2000 itu tidak berharga bagi orang yang punya ayah karena dia bisa berintih menangis minta ke ayahnya bapak 2000 rek sakola tapi bayangkan ketika budak yatim rek minta ka saha bapana Allah maka sim kuring subhanallah begitu luar biasa pangersa tuan guru pangersa kepala sekolah SMA IT Al-Zikri sekaligus pimpinan umum pondok pesantren Al-Zikri mengadakan santunan anak yatim begitu luar biasa bisa mengobati tangisan-tangisan anak-anak apalagi ayeuna suasana pada lebaran mungkin tadi di pasihan ayat bermeser segala rupin subhanallah mudah-mudahan apa yang dikeluarkan ku pangersa apa yang dikeluarkan ke beliau mudah-mudahan ngajadkeun beliau sareng Nabi nanti dekat sapertoskeun jari tengah sareng telunjuk bersama Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya rabbal alamin amin suami teuing namanya teh cek pangersa tong kelang teuing gitu beres juga kita sahur asli soalnya jalannya begitu mudun pulang ke mananya tapi tidak senanya kehidupan tapi tidak seribu kehidupan apalagi seribu kedudaan itu ayo duda di dia asli jadi kepengen malu
Hadirin rahimakumullah. Ini acara nuzulul Quran. Kurang jelaskan nuzulul Quran. Yang pertama nuzulul Quran itu jelas kita ambil garis dulu Quran. Quran itu mukjizat. Jadi Al-Quran itu mukjizat terbesar Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mukjizat Nabi itu banyak. Salah satunya ketika sahabat kekurangan air, maka Kanjeng Nabi miwarang nyanak cai anu sesa, maka aya cai saketel dari sawadah alir terus Kanjeng Nabi dicupkeun pananganana, pas diangkat cai mucur cukup eta cai kerebuan jauh. Ketika Kanjeng Nabi abdas, Kanjeng Nabi air abdasna ditanean, tilas abdasna cai, tilas abdasna diceborkeun kana tangkal anu garing, harita keneh tumbuh jeung buah. Gitu kan? Sesana ada nabi tilas abdas nabi mah ditanean diceborkeun kana tangkal anu garing, harita ngadak-ngadak buahan jeung hirup satulina. Ari cai abdas urang mah hauk lah begitu kira-kira. Mukjizat apa itu mukjizat? Kejadian khawariqul adat, kejadian anu luar biasa anu terjadi kepada nabi dan rasul. Khusus mukjizat mah ulah sembarangan. Ayah dukun bisa mubaran, ayah ahli mah bisa mubaran. Alhamdulillah dengan mukjizat dia saya bisa sembuh. Itu bukan mukjizat. Mukjizat itu khusus untuk Nabi dan Rasul. Kejadian yang di luar nalar akal manusia terarti. Tilas abdas diceborkeun make jadi buahan nu garing tangkalna, hirup satuluyna. Itu mukjizat khusus untuk Nabi dan Rasul. Simpulkeun mukjizat kejadian luar biasa anu terjadi khusus buat Nabi jeung Rasul. Aya istijrar. Istijrar itu kejadian khawariqul adat, perkara anu aneh sarua tapi datangna ti jelema anu kafir, ti jelema anu fasik, ti jelema anu musyrik. Itu ngaranna istijrar, panyumpun ti Allah. Pan pakaianana mah jiga ustad, sorbana mabay jiga Batman, benokna gaya. Di pan dicopot zaman aya mah geuningan pakaian ustad, bener teh? Oh, gaya pencari hantu ge pan pakaian teh ngelehkeun ustad aya. Ngelehkeun ustad eta sorbana edan warna bae jiga Batman padahal pencuri hantu, pencari hantu anu mistik maka geus bingung seragam ningali nu kitu dari kau sarua aya namanya kopiana leuwih gaya. Masya Allah di jelema anu kitu salatna tara nu dibacana jam jawokan teu pararugu, anu disabatna anu aya di leuweung, anu aya dina tangkal kai tapi hebat datang nyeun ubar kepohkeun dipanggil. Oh eyang bodas eyang kitu anu ngageugeul gunung buleut, anu ngageugeul setiap gunung cret. Oh kasurupan ka itu ka dieu ieu mah hayang anu tapi cager. Istijrar hukum haram mun urang ikhtiar kan tidak istijrar ti Allah tetora ku bedog tetora kunaon itu istijrar panyumpun ti Allah hukum haram. Aya ihana itu penghinaan. Manehana bisa ngalakukan segala sesuatu tapi dihinakan ku Allah. Contoh ihana itu dulu aya nabi palsu ngaranna Musailamah al-Kadzab. Musailamah al-Kadzab ketika Nabi ngantunkeun ngaku Nabi, otomatis kan masyarakat itu penasaran. Berarti bisa mubaran. Bogohan mukjizat si Musailamah, datanglah seorang awewe mau budak di ais, ibu-ibu berarti ngaranna. Eta ibu-ibu datang ke Musailamah. Wahai Musailamah, benarkah engkau Nabi? Betul cek si Musailamah. Aku adalah Nabi yang baru. Aku pengganti Muhammad. Aku Nabi akhir zaman. Oh, gagah si Musailamah. Buktikan cek eta ibu-ibu. Lamun anjeun Nabi berarti anjeun bisa mukjizat. Cek eta ibu-ibu tah socak kuring teh sabelah lolong. Sok Musailamah jampean dijieulkeun mukjizat cageurkeun tah anu sabelah lolong teh sing cager. Siap cek Musailamah. Dijampe. Kadeukeun cai
dijampe terus sorbana diusapkeun kana socana ari pek lain cager dua nana jadi lorong tah nu kitu teh disebutna ihana oh ya tukang barang salat tara pagawean maksiat der aya nyen ubar ngering ripuh pas dijampe mau anu diubaranana eta teh ihana penghinaan ti Allah Subhanahu wa taala dihinakeun ku Allah disebutna ihana. Mukjizat Al-Qur'an itu mukjizat. Nu pertama kategori Al-Qur'an mukjizat, kusabab mukjizatna luar biasa orang bahas 2 poin. Al-Qur'an itu nu pertama mukjizat dari segi turunna Al-Qur'an. Jadi kejadian anu luar biasa anu aya dina Al-Qur'an mukjizat terbesar hiji dina segi turunna Al-Qur'an. Kusabab Al-Qur'an mukjizat yang paling hebat turunna saja jadi mukjizat. Kumaha turunna Al-Qur'an? Pertama ketika Nabi anjeunna ngajauhan ti manusia tebih di jalmi calik di Gua Hira maka Allah ngalungsurkeun Al-Qur'an yakni surat Al-Alaq anu bunyina Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ketika malaikat Jibril ngabacakeun eta ayat langsung Kanjeng Nabi anjeunna uih bari ngagibring badana muriang badana hadirisan badana jika anu katiisan pas uih ka bumi ditaros ku Siti Khadijah ya Rasul suamiku kunaon anjeun menggigil teu nemal Kanjeng Nabi transpurna bari ngaraoskeun menggigil anu luar biasa teu nyarios Kanjeng Nabi maka Siti Khadijah ngarasa sedih disimutan ku Siti Khadijah. Saatos Nabi menggigil disimutan masih kena menggigil Kanjeng Nabi maka datang deui malaikat Jibril cek malaikat Jibril ya ayyuhal mudassir qum fa'andir. Jadi pertama dibacakeun ka Nabi itu Al-Alaq 5 ayat terus surat Al-Mudassir. Ketika Nabi masih menggigil cek malaikat Jibril ya ayyuhal mudassir hei anu disimut kum kudun huda gugah ba'andir buru-buru bere peringatan ku andir saha anu kudu dibere peringatan wa andir asirataka aqrabin hei anu keur disimut anu keur menggigil anu keur muriangan gugah buru-buru ku anjeun bere peringatan saha anu kudu dibere peringatan datang ayat anu katiluna anu sanesna wa andir asirataka aqrabin bere peringatan ku anjeun dulur-dulur anjeun uwa anjeun paman anjeun bibi anjeun alo anjeun sepupu anjeun dulur-dulur anjeun kumpulkeun bere peringatan. Maka Kanjeng Nabi walaupun masih menggigil kusabab diparentah ku malaikat Jibril dikumpulkeunlah ku Kanjeng Nabi keluarga Kanjeng Nabi Abu Lahab Abu Jahal jeung keluarga Nabi kumpulkeun kabeh di hareupeun hiji gunung anu disebat gunungna upami telepat Jabal Kubais aya nu nuliskeun Jabal Kubis salah ari kubis mah rerencanganana buncis sabab kubis mah sayur anu asli nama Jabal Kubais Jabal Kubais tuh abdi dilareskeun deui nya nyoba abdi mah bieu basa Inggris Jabal Kubais sanes kubis sanes kubais berarti sanes kumis komo nah gitu terus lah akhirnya pas dikumpulkeun di dinya saur Kanjeng Nabi hei saudara keluargaku semua seandainya titukangan ieu gunung aya pasukan anu rek ngahancurkeun Ka'bah anu erek ngaruksak negeri urang siap teu rek ngabel siap teu rek nuturkeun kaula siap teu ngabenerkeun kaula sodaqta abdi bakal ikut ngabela jeung anjeun ya Muhammad. Tapi cek Kanjeng Nabi seandainya kaula ngabejakeun yen Allah geus mere wahyu ka kaula Al-Qur'an lewat malaikat Jibril kumaha aranjeun rek percaya moal ka kaula
celengkeun we Abu Lahab. Cek Abu Lahab, tabbat laka ya Muhammad. Cilaka anjeun Muhammad, ngumpulkeun kaula sakeluarga kabeh hanya untuk ngabejakeun yen anjeun meunang wahyu ti Allah. Menang Al-Quran di Allah mah tabat cilaka anjeun Muhammad. Maka turun selanjutnya ayat kumaha nemal kana ucapan Abu Lahab tabat cilaka anjeun Muhammad. Dijawab ku Allah langsung diturunkan surat Al-Lahab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Jeung saterasna. Jadi nu pertama diturunkan ku Allah Al-Alaq 5 ayat, lanjut surat Al-Mudassir ya ayyuhal mudassir kum andir, langsung ayat wa andir asirataka aqrabin, langsung ayat Al-Lahab tabat yada abi lahabi wa tab, eta susunanana gitu. Apa lieur ari kitu mah lamun diturunkan kitu mah nya dina Al-Qur'an teh geuningan surat naon heula nu aya dina Al-Qur'an anu urang dieu mah anu urang pamoyanan surat naon heula surat Al-Fatihah dulu terus Al-Fatihah naon Al-Baqarah terus Al-Baqarah Ali Imran mun teh sarua Quran Nabi Muhammad jeung Quran urang pamoyanan jeung Quran urang Girijaya teh pusing kumaha mahnya susunanana teh kitu. Dina segi susunan eta keur ngajelaskeun aya hiji sahabat Nabi namina Said Abdullah Ibnu Abbas. Said Abdullah Ibnu Abbas itu orang sahabat Nabi yang paling paham Al-Qur'an. Dia mengerti arti Al-Qur'an lain arti terjemahna, tapi takwilanana Al-Qur'an. Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas itu paling pintar. Kenapa dia pintar? Sabab didoakeun ku baginda ketika Nabi keur aya keur alitna eta. Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas didoakeun ku Kangjeng Nabi, Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Mata kalamun doa budak kayang pinter eta. Doa ti baginda didoakeun ku kalimah eta jadi pinter eta Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas. Sehingga menurut Sayyidina Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas, yang Al-Quran itu 2 kali ku Allah Subhanahu wa ta'ala diturunkan. Anu pertama di Lauhil Mahfuz diturunkan Al-Quran. Jadi susunan Al-Quran anu geus aya di Lauhil Mahfuz, anu ngajemlah di Lauhil Mahfuz itu surat Al-Fatihah dulu, terus surat Al-Baqarah, Ali Imran, ditungtungan ku Anas seperti anu aya dina mushaf Al-Quran anu aya di pamoyanan, seperti anu aya di Indonesia, seperti anu aya di Girijaya. Jadi di Lauhil Mahfuz maksud itu Al-Quran. Nah, diturunkan pertama ku Allah Subhanahu wa ta'ala saur Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas kalangan kaopat disebutna ka Baitul Ijah ka Sama'i Dunya. Jadi Sama'i Dunya itu disebutna transmisi, stasiun transmisi. Naon cenah? Stasiun transmisi. Oh, ngapal kena daerah. Naon Alhamdulillah. Apa itu transmisi? Apa itu transmisi? I know. Transmisi. Ya, nu penting mah ulah transisi. Jadi agak dilemeskeun dikit. Transmisi. Stasiun transmisi, orang bisa nonton Trans 7, bisa nonton RCTI, bisa nonton MNCTV, bisa nonton acara-acara di TV itu. Mungkin liputanana di Jakarta, tapi kurang bisa nonton sabab aya naon channel. Jadi disebutnya transmisi, stasiun transmisi kurang langkung channel gitu. Jadi channel itu di ayat di Baitul Ijah di langit kaopat. Langit kaopat itu disebut sama dunia. Bahkan simkuring menuju ngawas di Cibadak, langit kaopat itu langit yang tidak bisa dilewati oleh syaitan. Tahu syaitan?
Ya sejenis setan. Syaitonir rajim. Jadi di langit ka hiji sampai langit ka 3 setan itu warawiri, sibuk dengan kesibukannya. Apa yang dia sibukkan? Silih pungu. Sampai silih pungu hayang lewati alamat yaitu langit keempat Baitul Izzah, sebab di langit kaopat kaitu mah sensor. Perbincangan antara Allah dan malaikat tentang takdir manusia itu bisa kakuping. Nah setan itu hayang ngaricaukeun jelema, hayang ngadenge takdir jelema, hayang ngintip noong karena takdir jelema, makana silih pungu di alam dunia di kalangan terus. Hanya di langit kaopat dina surat Al-Mulk warujumal lissayatin. Di langit keempat itu ada ranjau, meteor, sehingga lamun setan anu maksa nakal kan setan naskal. Jadi setan itu naskal. Bapak-bapak resep Jawa naskal. Jadi di langit setan naskal maksa, hayang ngintip aya lolos. Tapi pan dibabari ku eta ranjau teh anu nguping anu ngintip tentang takdir jelema, perbincangan Allah sareng malaikat, sehingga setidaknya kan ari ngintip ramiang leres teh. Urang ngadengen nu pasea tatangga reka masjid ngintip saeutik jelas moal, tapi dikit-dikit anu kakuping teh setan ge kitu. Ngintip tentang takdir jelema, akhirna rada ramiang turun dibejakeun ke penyembah syaiton. Yang si anu teh bakal anu matak tina hiji aya tina 40 aya bener hiji kitu. Kumaha anu maksa kena ku meteor di langit kaopat, maka eta setan kena ku eta meteor karena dadakna maka kohok eta si setan. Kunti cek Allah. Disendal bolong. Maka cek Allah kunti. Kudu bukti anjeun jadi setan awena urang ka alam dunia jadi kunti. Eta cempuring asli cempuring awas di Cibadak eta nya penerangan salah satu kitab yang kunti itu lain anu ngajur lain sinder bolong. Setan anu maksa kena ku meteor di langit kaopat murah ke alam dunia, maka kunti kudu bukti jadi awe bahasana kunti, makanya jadilah kunti gitu. Bangor mata ayat doa anak KWC Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jagalah diriku dari godaan janda janda wae. Anak jadi kepengen malu. Jujurnya soalnya bayangan ketika duduk dengan janda itu, komo janda muda, tomboy, cenah, komo janda pirangnya, duduk berdua sambil menertawakan pohon jambu sehingga buahnya jatuh karena malu, lalu memetis bersama-sama, itu bahagia cenah. Jadi tanya, makanya bilang nus balik dia karena Al-Quran. Ada apa fungsinya kerdoda sudah ya khusus sama. Jadi di langit keempat di Baitul Izzah, jadi di Lohil Mahfuz mah turun teh sesuai saran aya anu dina mushaf urang saur Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas. Tapi di langit kaopat mah disesuaikan dirinya turuna dengan kebutuhan baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sesuai sarana peristiwa anu terjadi ke kanjeng Nabi. Jadi jawaban dina masalah para sahabat maka turuna teu nyusul. Jadi susunan anu awal mah Al-Quran itu seperti anu aya dina mushaf urang sadayana. Anapun di langit kaopat diturunkeunana sesuai kebutuhan. Makana al-alaq dulu, al-mudassir, al-lahab. Itu jawabanana sapertoskeun kitu. Makana urang tong jadi ahli. Sabab eta mah tos dijadikeun jalan ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika ayah sahabat bertanya punya masalah maka ketika Nabi tetiasa ngajawab langsung dijawab ku wahyu Allah. Maka Al-Quran turun di langit kaopat ke alam dunia karena Nabi Muhammad lewat malaikat Jibril itu 20
2 tahun 2 bulan 22 hari sali deh atau apa-apa eta percantennya percanten 22 tahun 2 bulan 22 hari soal digempengkeun 23 tahun ngan secara ieu nama 22 tahun 2 bulan 22 hari. Itu mujizat Al-Qur'an tina segi turunan hiji deh. Anu kadua Al-Qur'an mujizat tina segi penyusunanana. Jadi tina segi penyusunanana Al-Qur'an itu mujizat sama. Sebab dulu kenapa Al-Quran disusun? Nah ini kenapa Al-Quran disusun? Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ketika Nabi Muhammad SAW jadi asalnya Al-Quran itu tidak disusun, tidak dibukukan dina kertas, hanya ditulis bagian tersusun dina tulang wangta, dina palapah korma, sebab dihafal eta Al-Quran ku para sahabat. Sebab Allah nurunkeun ana Al-Qur'an teh wallazi basal ummiyina minhum. Jadi kata Allah kaulah ngutus ka anjeun Muhammad bil ummiyina ka jalmi anu buta huruf minhum ti antara aranjeun. Jadi bisa menyebut kieu nya Nabi buta huruf tadina ayat eta yen netelakeun Allah nurunkeun Al-Qur'an itu ka jalmi anu buta huruf. Jadi Kanjeng Nabi itu buta huruf, tetiasa maca, ya, tetiasa maca, tetiasa nulis buta huruf. Awas, buta huruf. Oh, nyata ayat eta berarti lamun urang teu percaya, urang nolak kana Al-Qur'an. Dauhan Allah naneme, anu netelakeun Kanjeng Nabi itu buta huruf. Makanya buta huruf Kanjeng Nabi Iqra baca, rek bisa maca kumaha. Iqra itu aslina kiroah. Ayeuna urang kiroah saya nanya. Aya budak misal punten saur abdi ka paye nya simkuring mah da ka paye teh akrab asli ngepen. Paye tolong Anda bacakan dengan suara yang begitu indah, kontrol tuna dijaga, vibrana dijaga. Akhirnya tolong bacakan surat Al-Fatihah. Nah, Pak Eye baca surat Al-Fatihah, tapi tadi ngali Quran dibaca. Nah, itu Iqra namanya. Jadi sok sanajan teu dibaca kieu teu dipelong, tapi Pak Eye bisa maca Fatihah. Budak urang panggil yang baca Fatihah. Walaupun eta budak teu kieu, tapi norolah tina lisanna diucapkeun ku lisan. Ta eta maca maka bisa teu ka hati mah nya. Cenah pan Kanjeng Nabi teh maca Quran nanya, make disebat buta huruf teu bisa maca. Iqra didinya itu nyuruh ka Kanjeng Nabi itu baca seperti urang. Kang Usman tadi baca Al-Qur'an, tadi ngali Qur'ana disebutna qiraah. Itu qiraah. Ketika urang salat, qiraah sama. Ya, qiraah maca makana kudu unyem-unyeman. Lamun urang teh unyem-unyeman teu sah. Sabab eta mah lain qiraah. Kieu menem keur salat teh Allahu Akbar, kieu emang nemen tamam gitu malain kiroah disebutna naon gitu disebatna teh naon lamun ningali Quran kieu tapi teu ngucap disebatna mutolah kieu we bae kita ngal hiji ini kata ngal 30 kieu we di masjid tidak keluar sepatah kata pun sepatah huruf pun sebutir tasdid pun secuil kata pun kieu ilujuh konang ada mah lain qiraatul Quran bae mutolaah jenius on sok loba ya kieu maca Quran kieu ini juru buat ilujuh apa itu bukan qiraatul Quran itu mah mutolaah ya mutolaah pan lamun WA urang WA dari sekian padahal ngaran asrina Yanto jadi Yanti nah ngaran asrina Yanti jadi Yanto sieun kapanggih ku pamajikan. Awas para bapak nah HP teh banyak sok paling gelisah ketika HP dicook ku bojo nah ternyata aya ngaran Yanto padahal Yanti maca teh pantara dibaca cukup di hati.
dimutolak. Tiada kebahagiaan yang bisa mengobati kecuali ketika bertemu denganmu di batu piring. Oh, itu mutolak. Ya. Tidak ikro itu, tidak dibaca. Awas. Makanya, ayana sami kadang-kadang lelaki, istri ngaran WA misal asalna ngaran lelaki diganti jadi awewe ngaran sabab sieun kapangi wayana teu kengi. Kumaha carana supaya alim diganggu ku lalaki? Cara langsung keras ketika aya lalaki nelpon bukan suami ibu sing galak. Ulah lebay, au telepon lalaki. Hai. Atuh puguh batur teh beuki ngaheureyan. Boleh kan boleh. Dilembut-lembut sarana teh. Aku mah Bikin bahasa semua di teh geuningan. Atuh puguh anu diremut-remut teh ya. Suamiku lagi tidak ada, jujur. Cinta kita itu cinta terlarang. Walau tidak saling memiliki, minimal kita saling mencintai. Atuh puguh lalaki batur teh beuki ngakal. Mun anu nelpon, halo. Oh, singgah. Mun deukeut salakinya, lamun deukeut salakinya. Nah, baik. Kitu teh. Baik. Jadi Api-api yang emas, api-api yang emas. jadi intina apa ya mah teh anu pesen emas. Emas apa? Gitu emas hati. Jadi ini nyata mesti namina emas jadi emas. Si curiga. Asli, nah jangan seureun namina emas buku mah aya imas rohimah, imas rohimi. Lupa. Tapi percaya mah ieu mah tipikal setia asli. Soalnya wajahnya sederhana tapi berkarakter. Asli. Jadi wibawa itu alami. Bahkan ketika saya pertama mengenal Pak Ye, jujur 2 malam saya tidak bisa melupakan Pak Ye. Ya cukup kisah antara kita berdua Pak Ye. Dan Tampan karya-karyanya. jadi ramahnya orang ramah tamah. Jadi nu kitu mah mudah diberi. Supaya mah teu boga duit ge gampang. Sabab lamun ka warung teh jadi mudah meminta kopi. Nah eta intina jadi nu kadua mukjizat Al-Qur'an itu dari segi disusunna Al-Qur'an. Ketika perang, ketika Nabi ngantunkeun, maka aya seorang jalmi anu ngaku nabi palsu namina Musailamah urang Yamamah. Saha namina Musailamah urang Yamamah. Kajian ibu bisa dibangi. Saha namina Yamamah urang Musailamah. Cenah ustaz kesesat besar remo itu teh. Pogo masalah ngupingkeun namina Musailamah. Asal kampungna Yamamah, dia ngaku nabi palsu. Di zaman sahabat, di zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar, ketika aya hiji jalma anu ngaku nabi palsu, maka diangkat, dibunuh, rek diperangan, rek dihancurkeun sehingga seluruh sahabat dikerahkeun ku Sayyidina Abu Bakar sabab aya orang Yamamah anu ngaranna si Musailamah ngaku nabi palsu. Kumaha ayeuna nu ngaku nabi palsu? Kalah rame pan kalah terkenal loba nu ngaku nabi palsu, tukang cukur ngaku nabi palsu, tukimin teu pararantes ngarangan ya. Masya Allah, bahwa di perangan tamu Musailamah al-Kadzab terbunuh si Musailamah, tapi sayang 70 orang ahli mushaf Al-Quran, ahli an-nalal Al-Quran maut di medan perang. Maka tulislah Abu Bakar dan Sayyidina Umar, sebab Al-Quran can dibungkukeun, Al-Quran masih aya dina manah jeung dina otak para sahabat ketika merangan nabi palsu anu jadi tentara Allah, anu jadi prajurit Allah adalah seorang hafid Al-Quran, penalar Al-Quran, 70 orang mati. Masya Allah. Makanya ibu tong kieu asupkeun ka sakola di dinya mah aya nalar Al-Quran, rek jadi naon budak urang diasupkeun ka sakola anu jadi nalar Al-Quran.
Nah iya contohnya 70 orang ternyata dulu prajurit panglima yang selalu mati syahid, pengawalnya Allah, pengawalnya nabi-nabi Allah, pengawalnya Nabi Muhammad dan para sahabat itu adalah ahli-ahli Quran. Maka ketika ibu tongsieur, ibu budak diasupkeun ka sakola anu di diniana aya kudu ngalal Quran jadi hafid, maka engke budak ibu dek jadi tentara anu talal Al-Quran, hafid Al-Quran, jadi guru anu katalal Al-Quran, hafid Al-Quran, jadi pemerintah, jadi camat, jadi lurah, jadi gubernur anu katalal Al-Quran, maka bakal dibimbing ku Allah jadi belaan agama Allah. Da baheula ge anu merangan nabi palsu hafid Al-Quran, maka nantang ragu. Makanya di azikri, masya Allah, itu siswa-siswi harus khotam, harus hafid Al-Quran. Boleh jadi apapun ketentuan guru pemersapa KS, boleh kalian jadi pengusaha, boleh kalian jadi pejabat, boleh kalian jadi tentara, tidak perlu kalian tidak disarankan untuk jadi ustaz, sebab kehidupan jalan punya kehidupan masing-masing. Tapi kalau sudah hafid Al-Quran, yakin bakal dibimbing ku Allah, bakal mulia. Itu contohnya. Nah, gelisah itu makana berdebat Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar. Kata Sayyidina Umar, hei Abu Bakar, karena kejadian ini mari kita bukukan, kita susun Al-Quran. Soalnya saya ringan, saya bimbang, saya ragu seandainya jadi susun Al-Quran, ayeuna nu maot merangan nabi palsu 70 orang yang anu katalal Al-Quran. Maka saur Sayyidina Abu Bakar, tidak bisa Umar. Nah maka itu bisa sabab bid'ah ayat nabi sabab ku kanjeng nabi ge teu dibukukeun, ku kanjeng nabi ge teu disusun. Berarti lamun ayeuna kuburan eta Al-Quran dibukukeun, disusun, ditulis, berarti bid'ah. Makanya cek Sayyidina Umar, nikmatul bid'ah hada. Memang ta'ayati nabi'na, memang ta'ayati Nabi Muhammadna bid'ah, tapi paling nikmat bid'ah itu ini Sayyidina Bapak di lobi dikasih mengerti ku Sayyidina Umar gitu. Makanya setujulah Sayyidina Abu Bakar ngabukukeun Al-Quran itu bid'ah. Maka dalam menjelma ayeuna paribasa tahlil bid'ah, marhaba bid'ah, anu bid'ah ari Al-Quran teh diprotes. Al-Quran dibukukeun itu bid'ah. Sabab di Nabi Madaya sampai-sampai Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar debat. Bahkan cek Sayyidina Abu Bakar mah bid'ah. Hebatnya Imam Syafi'i. Makanya Imam Syafi'i itu imam kita semua. Beliau membagi dua bid'ah itu. Yang pertama ayat bid'ah hasanah, bid'ah dhalalah. Itulah Imam Syafi'i. Seandainya Imam Syafi'i tidak punya pemahaman bahwa bid'ah itu satu, maka kita itu bid'ah semua. Para sahabat itu mungkin neraka, kan bid'ah itu neraka kalau tidak dibagi dua oleh Imam Syafi'i. Sebab Quran yang dipakai para sahabat setelah dibukukan pertama oleh Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar, itu yang dipakai mushaf anu ti ayeuna anu dibukukeun, anu disusun sesuai susunan anu aya di Mahfuz. Surat Al-Fatihah lah terus ditungtungan ku surat Anas. Berarti lamun urang ngabid'ahkeun, bid'ah saukur hiji dolalah hungkul henteu dipake pemahaman ku Imam Syafi'i, berarti seluruh sahabat nya anu ti Abu Bakar ka dieu bid'ah dolalah pinar semua. Maka ku Imam Syafi'i bid'ah itu dibagi dua. Seperti itulah kira-kira. Setelah itu makanya sepakat Sayyidina Abu Bakar yang Sayyidina Umar, manggillah Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab, kata Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, engkau adalah anak muda yang paling hebat bacaan Qur'annya, yang paling hebat pemahaman Qur'annya, yang paling luar biasa. Engkau yang tidak meninggal ketika merangan Nabi palsu Musailamah al-Kadzab, silahkan aku angkat engkau menjadi ketua panitia ngabukukeun Al-Quran.
Iya panitia. Cek Ubay bin Ka'ab moal bid'ah. Sarua Ubay bin Ka'ab bid'ah Umar. Bid'ah Abu Bakar moal kajian kumaha kuring moal ngabukukeun Al-Qur'an sabab ku Nabi Muhammad oge teu. Moal dibukukeun. Nah akhirna diolok dibukukeun akhirna eta Ubay bin Ka'ab yang sekretaris Zaid bin Sabit dibukukan sampailah ke kita. Mungkin hanya itu hapuntennya pilih seueur kalelepatan 2 poin. Yang pertama mukjizat Al-Qur'an dari segi penyusunan, yang kedua dari segi turunnya. Terakhir hayu urang ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi al-badiyah. Terakhir salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.